فإذا Ayat nomor 27. Bagaimana ketika kaum tersebut melecehkan sehingga mereka berkata ketika diajak untuk beriman kepada Allah, ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Jangan kau sembah Tuhan selain daripada Allah. Mengapa? Apalah tak takut? Andaikan kalian menyembah Tuhan bukan selain daripada Allah, bukan kepada Allah, maka kelak apalah takhofuna uqubatahum. Karena kau menyembah Tuhan bukan Allah, maka kau terancam akan mendapatkan siksa dari Allah karena ibadah kau. Jadi ibadah anu salah lain Allah, maka kata bakal berdampak azab, siksaan kelak di akhirat. Ternyata tidak menerima eta kaum, menerima, malah gede nama tokoh nama kalah itu bener ngobrolna teh. Walau sa'allahu la'anzala malaikan malaikatan ma sami'na bihadza fima fi abainal awwalin.
Allah nurunkeun malaikat oge mas same Nabi Haga. Andai kan yang diutus itu malaikat malah bukan kau, aku malah gak beriman. Karena aku akan memegang teguh ajaran nenek moyang. Ya urang we Islam sholat kade ulah musyrik. Hari Islam mah kudu ngahadkeun Allah, qul huwallahu ahad. Allah hiji dina datna, Allah hiji dina sifatna, Allah hiji dina damelna titik. Lah aya sesengkelan deui. Ye abah ge percaya pangeran Gusti Allah. Ngan peda ajaran karuhun ge nu baheula ulah ditinggalkeun. Pan urang mah ditinggalkeun ku kolot kitu. Lamun erek nyawa urang teh kudu mimpi amin anu bogana. Saha bogana teh Pak? Ya Nyai Dewi Sanghyang Sri Pohatsa. Lain kalau lamun rek ngalalau kurang teh kudu pamit ka saha anu ngageugeuhna saha Nyai Loro Kidul. Lain ka saha? Lain kal. Lamun urang asup kana hiji tempat hutan didinya kan aya nu ngageugeuh. Mbah terong peos. Urang teh kudu nyuguh. Eta kitu teh ngaranna teh teu ahad. Ya. Kalau percaya tapi kasalian ti Allah ge percaya dina naon gagalna dina wahdaniyat fil af'al. Wahdaniyat naon? Allah hiji dina datna, Allah hiji dina sifatna, Allah hiji dina damelna eueuh nu boga tapak gawe angin saha? Gusti Allah. Kali-kali urang boga kepercayaan urang mah beunghar sotet pada osok datang malam Jumat Kliwon ka tempat karamat musti muja-muja lah ta eta. Jawabanna teh bisa bari kitu mah. Urang mah moal erek pindah kayakinan. Sabab hirup teh kapanan jasa kolot saruhun urang. Alun urang oge kudu nyekal pageul kana ajaran eta teh. Tah eta teh sarua bae jeung alasan jalma-jalma musyrikin dijabat para nabi babudak. Zaman Nabi Nuh pun demikian alasanna. Ya, kumaha alasanna? Walau malaikat dan utus kaulah kita roba kepercayaan moal. Tai lagi gitu sarua. Fanatik siapa santri kakak dua poe oge tiba heula ge aya kiai aya santri. Tara nyebutkeun musyrik kanu nyembah tangkal kayu. Tara nyebutkeun musyrik kanu nyembah kana sirah cai. Lah padahal malai itu dakwahna meureun can sampurna. Atawa manehna awal-awal da rotinana tah asup ka majelis rotinana ngadengikeunana di luar jadi kadengna saware ware gitu. Yang akhirnya Nabi Nuh alaihissalam tidak tahan sampai Nabi Nuh in huwa illa rajulun bihi jinnatun, bahwa Nuh itu adalah tidak kurang tidak lebih dia itu orang gila. Masya Allah.
Fatarabbasu bihi hatta hin. Fatarabbasu Nabi Nuh kan di nemen-nemen terima dilecehkeun wae Nabi Nuh saya kasabaran. Ya. Bawa ila rajul bi junah teh junud gelo maksudnya. Fatarabbasu bihi hatta fatarabbasu bihi hatta hin. Cewek kena tungguan sampai saatnya. Waina Nabi Nuh tahan ngadungan ka Gusti Allah. Sabab gesep dengkak diajak dakwah secara baik-baik, ternyata malah melecehkan. Diajak tari-tari kalah pangancam. Waina Nabi Nuh sep kasabaran ngadungan ka Gusti Allah. Tah jadi urusanna lamun jalma geus ngalecehkeun ya karena dakwatul Islam rek saha wae rumawana, maka manusia yang tidak berdaya tapi akhirnya pasti Allah yang akan bertindak. Nabi Nuh ngadungan bahkan kugus teu tahan 1000 tahun ngajak umat, tapi ternyata kalah terus-terusan ngabangkang teu bisa diajak kompromi. Rabbi surni bima kadzabun. Aduh Gusti abdi teu kieu kana pilara kaum musyrikin. Abdi teu kieu kana sabarna tulungan abdi di marane waina. Allah Subhanahu wa taala memberikan instruksi. Fa'auhayna ilaihi anisna'il fulka. Maka Allah menginstruksikan, Nuh, kau harus siap-siap. Maka kau jangan banyak bertanya. Sekarang kau siapkan, kau bikin kapal air yang besar. Ya, bawa aina li anisna fulka teh, bawa aina ilahi indah darika anisna isapinata bimiro iminna wahid bina. Kau hari ini kau bikin perahu bimiro itu menurut petunjuknya aku yang akan memberikan petunjuk. Seperti apa kau ciptakan perahunya? Langsung wahyu di Gusti Allah. Wahid bina. Ya. Pokoknya masuk gawean ku kalau diwahyukeun tak modifikasina kawas ieu. Bimoroi wahid bina begitu. Ku Allah diberikan instruksi, diberikan kemampuan di bawah pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi Nuh bikinlah perahu. Wa wa'ina fa idza jaa amruna fatanur. Pokoknya bagus jadi mah Nuh keur heulaanan caraya instruksi deui nanti kau. Bila mana cai gus banjir waparotan teh, artinya air sudah membludak, sudah banyak daratan yang tergenangi, maka kau harus siap-siap. Ini langsung dipandu usaha, dipandu Gusti Allah. Farol ma fit tanur alladhi yahbizu fihi. Walal mukasirun ja'alallahu dzalika alamatan lino. Artinya bahwa ketika Allah memberikan instruksi, kau harus siap-siap. Kelak ketika air itu sudah membludak, persiapan. Dan akhirnya Nabi Nuh alaihissalam persiapan. Kalungan bojo opat Nabi Nuh. Putra nate ayah Kan'an, ayah Hamim, ayah Sadi, opat teh. Opat. Nah, yang tema Yafis. Jeung Sam tilu ya. Bojona we tilu. Ternyata dalam ayat
ketika Nabi Ibrahim Nabi Nuh alaihissalam sudah berlayar, ya, perintah nanti Gusti Allah lamun keges banjir pas lutfiha min kullin jauh jaini isnain, bisa dibaca min kullin, bisa dibaca min kulli jauh jaini, beda arti. Lamun dibaca min kullin jauh jaini jadi maf'ul, isnaini jadi taukid. Lamun dibaca min kulli jauh jaini berarti isnaini jadi maf'ul, tina lapat pasru. Ya, rek dibaca jadi taukid, rek dibaca jadi maf'ul, mesti aya alasanan. Nah, nanti kau ambil sejodoh-sejodoh dari hewan ternak. Maka di tafsir dijelaskan tangan kanan pegang jalurnya. Wah, coy, kelenci laki nu radio dikan udah asyukur perang-perang. Makanya kan obat jenisnya. Kucing, kucing dikam, juga lo syukur, anjing terus asyukur. Pokoknya mah lalopate, sajodoh baik, jauh jauh teh sajodoh. Coba itu PT sakayana, sirup, kita sabar aja sih kasih, sirup hidup, sirup kirangge, sirup nangde, sabar, sajodoh. Aduh, kita kabayang sibuknya, Nabi Nuh masuk ke. Tapi tidak mukjizat kayak wahyu manut katanya, manut geuning dina ilustrasi gambar aya gambar kapal Nabi Nuh manutna nyaring cereu ngan aya anu ngurus tujuh sak itu dina parahu keur pake uke ucing mah eta wajangan pawajangan atun wahina disapa ku Nabi Ibrahim Nabi Nuh wahina ucingna nepikeun ka ayeuna atuh cek urang mah erek wajangan tong gandeng euy. Kucing mah kalau erek wajangan teh hilang kalaka gandeng. Ngeo, cageut kalau di banjur kadua anjing. Sakitu keur kitu ge pake eta parahu kon angklung mah dina luhureun. Eta anjing mah ari deui. Nu akhirna anjing mah nasibna kitu. Macet. Apa ente wajangan anjing macet lepas nate anjing mah kudu muter patukang itu mah betok lepas lamun teu kitu mah macet eta anjing mah bisa lepas batur mana doa wa kullana sahibat bisa paruna ieu makalah ka ali eta kucing anjing jadi teh pikeun kain sok ente nalapkeun anjing lamun rek wajangan pluk gitu tak terselebat aya kaluar hese malik cerita tukang kakak lepas kuy lupa saya teh ngaranna teh kawala di zaman Nabi Nuh kalah ka ali we diasupkeun ke atas perintah Allah petunjuk. Jadi nu ayeuna alayate teh asal teh dibawa ku Nabi nungan sehubungan dengan hewan itu berkembang biak, kan? Maka dari keturunan itu berbeda-beda turunanana. Keturunan teh beda-beda. Mau gitu kan? Jenisnya kan beda-beda. Termasuk jelema ge teuing jelema nu mana beuleuh dibawa teh potonganana gitu. Dan ternyata dengan singaranan teh perubahan teh evolusi siga bangkong endog karajang tuluy jadi murui eta burui teh can mangrupana bangkong lila berubah evolusi maka karakter juga bangkong laut seperti itu terawal-awal jenis nate maka manusia pun seperti itu berkembang keturunan dia kan si Nabi Adam dan Siti Hawa pasti gelis Nabi Nuh gitu pasti gelis pasti kasih pulang tangan loba teuing korocot
ternyata hasilnya teh bangsa Indonesia. Maka khas Indonesia mah teu pati gede tinggal teh. Nah, sedanglah kuritna teh hideung teh teuing anu kabeneran anu negara cekas misalnya. Anu penting-penting keur malaman poek nyadayna teh hideung. Tapi kan nasib kurang lumayan dibandingkan di orang Nigeria. Orang Nigeria eta malah disebut hideung teh Gusti dengan jeung bujur Castro ge dengan hideung gitu. Da awalnya ge dengan hideung tapi da bereunggeus jenisna gitu. Eta nu bodas teh untuna we. Buka ge dikiritingna teh ulah leutik teh anu leutik leutikna teh. Leuk leutikna. Leheung aya di urang Eropa, orang Amerika mah eta namanya kulit putih gitu. Beda-beda, eta teh evolusi, perubahan karena awalnya mah Nabi Adam terus berkembang. 2 kali pemusnahan dunia. Pertama, manusia itu tidak ada, lantas diciptakan Adam dan Hawa. Maka pada saat itu pertumbuhan manusia itu karena tidak ada lagi, maka putra dan Nabi Adam teh ditikahkeun. Ya, anu pamegat di putra ditikahkeun jeung istri. Tapi saborogojolan. Kamu saborogojo ieu istri pamegat teu kenging kawin kadinya tapi karena nu lanjutna beda. Hari kamana can aya deui mana ge kana sakitu-kituna. Maka terjadilah perebutan antara Habil sareng Qabil karena dia maunya menikahi Yahuda, ternyata rebutan, akhirnya saling membunuh. Jadi tiba lagi perebutan sok gelut sebenarnya. Tidak zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Adam. Nah, dari Nabi Adam alaihissalam maka sekian ribu tahun di fase Nabi Nuh alaihissalam karena manusia didakwakan 1000 tahun. Tapi ketuh dari iman, akhirnya Allah memberikan instruksi supaya sajodoh binatang dimasukkan, termasuk manusia pada saat itu. Dalam satu pendapat hanya 12 orang, talaki genep, awewe dan genep. Tapi dalam pendapat yang lain ada 78. Bahkan yang beredar biasa kita mendengar 40 jodoh. Di jauhnya jadi 78 kurang 2. Itu sejodoh. Tetapi dakwah 1000 tahun. Maka akhirnya Allah menetralisir lagi dunia ini. Allah tenggelamkan itu manusia, maka tersisalah manusia yang hidup itu ya, yang ada di atas perahunya Nabi Nuh alaihi salam. Maka berarti seluruh manusia yang ada di dunia ini embrionya ya, asalnya bibit nama KBG jama'i iman Allah. Nabi Adam alaihissalam seorang nabi berketurunan, maka dunia ini dihuni. Dibuktikan dalam kerisalahan Nabi Nuh alaihissalam dari jumlah populasi dunia, maka pada saat itu hanya tersisa 80 orang, maka Allah habiskanlah dunia ini, maka tersisalah sisa orang-orang tersebut yang beriman kepada Allah. Allah mata tiap generasi sok aya bencana. Anak pun eta mah dina TV teu dibejakeun teh nya meureunnan heuda ngawasan mediana lobana orang-orang non Islam yang memilikinya. Padahal setiap kurun waktu pasti ada bencana. Karena di zaman Nabi Muhammad SAW itu memang dibanding dengan kaum-kaum yang lain, nabi yang lain, bencana itu lebih ringan. Sebab ali nabi zaman dahulu mah di zaman Nabi Musa habis ubadi Tuhan. Zaman Nabi Soleh siksa ku Allah. Zaman Nabi Muhammad itu tidak ada. Paling ada jumlahnya tidak banyak. Azab datang,
Mari kita menang corona ting sabaraha sealam dunia ting sabaraha juta. Tapi kan tidak mencapai sekian persen dari populasi dunia kan, termasuk tidak terlalu banyak. Kata teh zaman baheula mah lamun geus ngalarede gitu kan. Jelema geus ngalarede karena dakwah agama, melecehkan agama, maka pasti datang turun ada. Ayeuna mah teu. Beda maling lain lagi umurna. Ibadah mah kan umur jelema teh 100 tahun. Zaman Nabi Ibrahim ge 1000 tahun. Nabi Nuh 1000 tahun lah ayeuna mah teu antep. Dan umurna ge panggilan lagi nang 70, 60 keur we antep ngaledek-ledek teh lagi ge paeh ieu moal hilang 70 tahun panggilan lagi. Kadang-kadang mah kurang keur sing ngarasaan kumaha sakaratul maut. Kumaha disebut azab kubur, kumaha disebut siksa Allah. Tidak lama. Kalau zaman dulu itu bencana datang karena usianya lama. Allah kirim azab karena usianya sampai ratusan tahun, hampir 1000. Nah, Nabi Nuh sudah tidak tahan maka berdoa. Orang-orang yang sudah tercatat akan mendapatkan azab, salah satunya adalah Kan'an, dan satu istrinya dari Nabi Nuh alaihissalam pun tidak beriman kepada Allah. Wa ahlaka illa man sabaqa alaihil qaul minhu, kecuali orang-orang yang memang sudah diputuskan, yakni siapa? Di antaranya adalah 3 putranya Nabi Nuh dan 3 istrinya yang beriman kepada Allah, dia selamat. Nabi Nuh alaihissalam karena memang bagaimanapun tidak tahan melihat anaknya Kan'an ketika kapal itu berjalan sementara air terus semakin tinggi. Nabi Nuh alaihissalam lantas berteriak memanggil Kan'an. Kan'an pun menjawab, aku ini akan terus mengejar sebuah bukit gunung yang tinggi. Aku akan naik di atas gunung. Kata Nabi Nuh, jangan, karena gunung pun nanti akan terendam. Yang akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala ketika Nabi Nuh berdoa, akan berdoa minta supaya diselamatkan anaknya Kan'an. Padahal Kan'an itu tidak beriman kepada Allah dan kafir, tapi karena sayangnya terhadap anak, Nabi Nuh hampir berdoa. Maka Allah pada saat itu melarang Nabi Nuh. Wala tughadibni fil ladzina zalamu. Awas Nuh, sanajan pamajikan anjeun, sanajan anak anjeun, anjeun ulah rek ngadoa balas belis ka kaula minta diselamatkeun. Innahum mughraqun, karena hari ini aku tidak ada toleransi terhadap siapapun yang membangkang atas aturanku, yang membangkang atas aturan Rasulku yang telah diutus, aku akan tenggelamkan. Yang akhirnya Kan'an sareng bojona termasuk orang yang ditenggelamkan oleh Allah sekalipun keluar. Jadi nu tarik ya. Urang teh duluran teh bakal akrok sanajan beda hidung, sanajan beda bapak, dulur saiman Islam. Eta bakal akrok. Dina ridwan, dina surga Gusti Allah. Sanajan dulur satu turun pejih. Sanajan anak tapi lamun beda keyakinan, ya. Beda keyakinan, dia mati maka tidak akan ketemu kelak. Jadi yang kuat itu persaudaraan itu menurut Islam wabil mu'minina wah dulur saiman Islam.